Tina kemana wae? Dari kampung kaina Duh, aing kayak kepanggil Aina. Iya, manis sombong karek boga motor sakitu oge kumaha boga mobil merenyan jadi pengusaha matak dibicara ge maneh teh sangsara nya hotet boga nanaon. Kak, itu tuh. Tuh si bos tuh. Heueuh keur ngalapan eta motor euy. Itu jeung awewe euy masalahna euy. Mal-mal lagi. Orang sampeukeun kan tadi aya tamu nu nanyakeun teh ya. Oh heueuh nya. Ayo ah. Ayo ah. Urang mah geus level ka maneh mah geus boga nu anyar jelema orang kaya. Boga motor, boga mobil, boga tanah berhektar-hektar. Ieu si bos Kak. Kebetulan yeuh. Kali kurcaci ya. Duaan. Ih aya awewe euy geulis oge euy. Tamu. Heeh, di itu aya tamu. Di mana? Jeung itu mobil kumaha diparkir di Beli mana? mana mobil? Mobil tuh boga. Mobil di mana orang? Bukan motor hungkul hiji ieu ti dieu. Tah, Kan motor-motor hiji teh. nah Kak kieu urang mah boga bos kieu teh bangga urang mah. Bos di mana bos kula ngos kieu? Ih dengikeun heula. Di kieu oge ganteng loh Bang, nu ngepeng. Wow, tinggali di mana? Ih, tong Di rumah ningali Gunung Kujang. tinggalin tong dina fisik. Tinggalin mah tinu hate. Nah, Gitu ya. heula. Di Gerila. Gerila cenah. Urang mah bangga kan bos kieu teh. Pinter, kadang bodoh. Kalau mana bodoh gitunya? Henteu kadang pinter maksudna aya sukana tuluy, kadang bego gitu kan. Jadi kenalan juga bisa dibegoin gitu kan. Bisa ker, iya Kak. Ari bokin urang geuning hati dinya karena heuh. Ih, bebek nanaonan ka dieu? Ih, kamu kernaon jadinya? Ya, ka dieu. Naon? Itu mantan urang nu sangsara. Ieu kabogoh urang nu anyar, jelema beunghar, loba tanahna, boga mobil, boga perusahaan. Kak, Iya yeuh. bos, iya anu tadi arek ngajual tanah Oh iya, teh. teh teh. Kebetulan aya ti dieu. Ah, jadi moal ngajual tanah teh. Heueuh ameh menang. Kela, ieu maksudna tanah nu mana nu rek dijual sana, nu rek ngajual tanah? Ya iya. Iya. Tanah nu mana nu rek dijual atuh mereka teh balangsak atuh tanahna Tanah di dijual. Lebak. Ya, sebenarnya mah kurang teh jelema teu buka. Di balangsak. Nu bangkarna saha ieu teh? Jadi kieu urang teh ngajual tanah kasih ieu. Tas ieu teh juragan tanah, urang mah cuman calo gitu. Astagfirullahaladzim. Berarti ieu beunghar? Anu beunghar. Ngerakeun aing mah. Ya. Cikur-caci. Mane kalau ngomongnya kenyahoan. Putus Nah, malah ka dieu. balangsak tong urang marek balik deui ka bawa. Ngajual tanah urang teh. Ya kan tadi meureun ningali di ditu. Lah, aya kaboga urang nya atuh meureun balik deui we. Jasa pamer eta pamer. Buru jadi tuh hayang duit. Udah makan belum? Nah dulu lagi ngobrol mantan sama aku dulu. Siapa dia? Mantan. Kamu ngapain di sini? Lagi ngobrol. Makan dulu ya.
teh kebobolan bos teh. Arot kita gean ya. Jahat enggak ah. Balik ayo, balik. Mal balik keramu. Teh, terus urang gimana yuk? Kasih bos juga itu juga. Terus orang jeung saha itu ninggalkeun ieu ninggalkeun pada ninggalkeun urang sorangan di dieu. Apa wae rarasaan teh hirup teh. Ketemu lagi bebek. Iya deh, nu datang teh lawan nu sejen atuh nu datang. Tapi kembali lah lumayan lah pada eueuh. Oh, no, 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 no. Apa? Tina. Kemana aja? Tina, ketemu aja. Rakalah hatimu sebentuk cinta hilang. Kemana wae Tina? Karek kaplok ayeuna. Kapang deui anu we. Aduh aing mah. Karek kapang ieu kalah kadang. Kemana wae? Aing mah. Ieu meni sombong karek boga motor sakitu oge kumaha boga mobil. Mata kurang dipinjarkeun. Kela. Ieu maksudna naon ieu teh yang ngajual tanah naon ieu teh? Jual tanah. Naon maksudna? Heulah jual di tanah gitu. San mereka jual tanah. Iya, tadi iya teh. Nyamuknya beb. Bayana yuk. Keur ieu. Keroyo we lah. Cut.